Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami abdi Najwa Fauzia di kelas 12 IPS 3 baris mintonkeun monolog Sunda nu judulna Ngeunteung geus puncemis deui geuning tanda cinta teh. Tanda cinta mutara bisa dibobodor teh ya. Jerawat mengibereun kieu pencet kitu sieun peurih antep wae asa ngagolokan deui tapi kekeke asa jadi nyari keun urang ingkeun nepi ka asakna jiga cinta kuring nu ayeuna keur mimiti ngacambah kaluar tina kulungutna mudah cahaya anu sumorot di soca anjeun akang enya bener jadi panyari geuning panyari kana beungeut kuring anu cuk batur mah malah ka indung saur bapa mah irung sareng haris kuring teh nyepres pisan pangambung sareng kening ka mamah ari gado malah ka enin nenek kuring naon deui nya nu jiga mamah teh enya cenah diwit jeung buuk teh kuring jiga pisan ka mamah tah palebah awak jigana malah ka bapa malah lebah lempang mah pisan pada ngagaret belai saur Mang Omen mah kuring teh fotokopian bapa ari bapa nya ti saha deui ari lain fotokopian ti bapana deui mah nya ti aki kuring cenah eta oge da kuring mah teu kungsi tepang anjeunna kabujang ngantunkeun mugi ditampi iman Islamna diasih ku Gusti Nu Maha Suci. Eta saha nu kaluar tina kalangkang beungeut kuring malah beuki ngalobaan muing kahar ti ayeuna mah nya dina diri kuring teh aya mama aya bapa aya aki aya enin aya uyut aya bao aya karuhun nya aya walungan cinta nu ngembat panjang deui panjang pisan eta walungan teh ngocor ti Rama Adam jeung Ibu Hawa terus ka karuhun ka nini aki ka indung bapa terus ngamuara dina diri kuring nya aya cinta aranjeun dina diri kuring teh nya muhun insyaallah kanyaah kadeudeul aranjeun baris dipiara ku kuring walungan cinta aranjeun anu ngamuara di diri kuring moal dikotoran moal digegeuleuh mugi Gusti ngaping ngajaring ka diri abdi. Ayeuna hate kuring keur mejihna bunga cinta mekar dina dada bareng jeung jerawat anu melentung dina pipi bae gerangan dakah terus kembangan terus buahan eta walungan cinta anu ngamuara dina diri kuring keun singa ngamalir terus ka anak incu buyut bao terus nepi ka turunan numpang jauhna anjeun kuring bajoang sakuat tenaga sangkan eta kasucian wahangan cinta teh ngamalir nepi ka samudra rahmat pangeran insyaallah ieu jerawat beuki asap ieu hate beuki nyanyautan Kang ari ayeuna di mana